Sing hade neangan imamna nya masjid ieu imamna anu paseh lantaran imam nahamul kana makmum. Sing hade nyieun imamna deuleu makharijul hurufna supaya pas jeung ulah was-was. Lantaran loba dongengna jelema was-was usolli Allah usolli Allah usolli Allah orang Arab aya kan didinya. Bagaimana ini sholat ya? Ya dicekel bae kunyana keluar. Saya imam. Orang Arab mah kan sakali-sakali bae. Nah, sholli Allahu Akbar. Nyana neuleuh ka dinya. Sekali aja cukup ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kan teu beres kabeh. Tah besi karar itu imam ieu. Du batak du rapi besi teu bisa makhraj-makhrajna. Nah, jadi aya badu salam. Kah ka ditukeun ka badu salam ditu. Nah, ieu mah geus ieu. Ustad Badru, kula menyerahkan anak kula ieu deuk dipeupehan, deuk dikukumahakeun, lain dipagahan ngaji buru bisa dipeupehan lah kumaha Badru bae geus ka ditu.